Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kang Uday Kerung kaget ngadenge jawaban ti Sukesi anu boga karep datang ka guha ajar Padang teh rek ngajajal kana ajen pangartina si Rawing. Harita si Ebeng anu milu mairan di caritaan. Janten Nyimas Sukesi teh rek ngajajal kana ajen pangartina si Rawing nya. Terus terang eta mah bener-bener kaget ieu teh Nyimas. Margi keur warga pangeusi lembur mah tos arapaleun yen si Rawing teh kawilang jago ngora anu tacan aya tandingna. Hanu matak meunang julukan si Rawing jago tanding oge Nyimas. Keun heula masalah eta mah. Tapi ari Nyimas Sukesi tos apal mun eta tempat teh kawilang sanget tur tara kasabah ku jalma biasa. Oh. Abi tos seranginan masalah eta mah, Cik. Tapi kudu di abdi mah moreksian ku sabangsaning makhluk gaib. Abi boga keyakinan manusia mah leuwih mulia tibatan makhluk anu liyana, Cik. Anu penting keur abdi mah hoyong ngayakinkeun ha memang tos saket jarakna ti lembur nyaeta ka guha ajar Padang teh ya, Kang. Memang tos saket Nyimas. Nya ari kagungan sikap pamadegan tur keyakinan anu saperti kitu mah nyangakeun we eta mah kan nyi. Kas kaluar ti ieu lembur mah tos moal aya deui atanapi mendakan di lembur anu sanes Nyimas. Atuh eta tempat anu disebut guha ajar Padang teh kawilang tempat anu caket ka pileuweungan kitu Nyimas. Janten tematak aneh mun disebut tempat anu sanget panonoban sabansaning makhluk gaib teh Nyimas. Nya ari tos jelas kieu mah ka abdina oge jadi aya kapastian Kang. Tapi abdi masih kene penasaran ku anu ngaran Untari ieu. Kumaha ciri-cirina eta wanoja anu ngaku Untari teh Kang? Mulai seterusna mere gambaran ngeunaan ciri-cirina Untari. Anu katara gampang diinget mah dina tonggongna ngadaplok pedang. Malah nilik kana kaayaan mah moal beda jauh dina umur oge jeung Sukesi. Eta ciri-cirina Untari mah Nyimas. Nya kitu ge sarua. Keukeuh deui hayang tepung jeung si Rawing Nyimas. Aya obrolkeun anu penting saurna teh dageus jangjian cenah. Ke ari Nyimas Sukesi kantos tepang sang si Rawing. Abdi memang teu acan kungsi tepung sakali-kali acan jeung si Rawing Kang. Ngan geur abdi memang asa kagok mun kudu ngajajal ajen pangartina jago atawa jawara anu sejen mah. Ya mending keneh anu tos puguh we jago anu geus kasohor ngaranana di dunya kajawaraan Kang. Terus terang abdi teh incuna kirungkup bumi anu dilatih ti leuleutik diwarah ti bebudak dina ilmu silat. Jadi boga rasa percaya diri abdi teh Kang bakal mampu pikeun ngungkulan ajen pangartina si Rawing. Kang Uday jeung pamajikanana silih teuteup. Nilik dina sikep jeung caritana Sukesi kawilang wanoja anu leber wawanen sarta boga rasa percaya diri anu kuat. Ceu Ebeng milu mairan caritaan bari neuteup ka Sukesi. Nya ari keur eceu mah ngarojong we kana karep pamaksudan Nyimas Sukesi. Kayakinan bakal mampu ngukulan pangartina si Rawing. Mun pikeun ka bener-bener jadi kanyataan teh hebat eta mah Nyimas hebat. Tapi kumaha mun saupamana ieu mah ari pek teh si Rawing anu unggul Nyimas. Nyimas Sukesi anu kasoran. Cikan rek ka mana? Rek kumaha mun pikeun ka kitu? Ceuk eceu ge ieu mah saumpamana kitu Nyimas. Mun memang nepikeun ka abdi anu kasoran eleh jajatan ku si Rawing. Abdi geus janji kana diri.
rek nyerahkeun diri ka Sirawing. Malah moal rek nolak mun nepikeun ka dijadikeun pamajikan oge. Bari sok padahal abdi ge terang Sirawing teh geus boga kulawarga. Tapi keur abdi teu jadi masalah. Kitu tah tekad abdi teh, Kang. Aya kitu na eta nya masuk esih. Bet asa kakara ayeuna Akang mah tepung jeung wanoja saperti kieu mah yeuh. Tapi nya teu naon ketang, eta mah hak pribadinya masuk esih. Jalma anu sejen moal aya anu bisa pipilueun. Ngan eta we anu jadi kaget keur Akang mah. Jauh lumaku agang lumampah datang kahu ajar padang teh boga maksud jeung tujuan anu saperti kitu geuningan. Nya mudah-mudahan we atuh dina prungna ijin jajah teh masuk esih anu bakal unggul. Abdi memang kudu unggul, Kang. Keur ngabuktikeun ka Sirawing jago tanding anu majarkeun can manggih tanding teh. Eh jajaten ku sukesih incuna kinu ku bumi, Kang. Anu sababara puluh tahun kadang kungsi ngagenjolongkeun dunya kajawaraan. Sirawing anu eleh jajatan mangka kali tinggal milih. Nah mending kene eureun mundur tina dunya kajawaraan atawa milih tarnepikeun ka ajal. Kitu we ka Kang Tuan ti anu ngaran Sukesih mah, Kang. Kang Uday jadi beuki ngarti. Sukesih Kang Tuna oge geus boga bakal ilmu silat anu leuwih ti cukup. Anu matak boga sikap jeung pamadegan anu saperti kitu oge. Bari ungut-ungutan Kang Uday terus nyarita deui ditujukeun ka Sukesih. Jadi kitunya sikap pamadegan nya Sukesih teh. Ya, mudah-mudahan we sing dilancarkeun sagarupana. Anu leuwih pentingna mah bisa tepung jeung Sirawingna. Malah bisa bae engke nya Sukesih tepung jeung Untari nya Mas. Abdi teh aya urusan jeung Untari, Kang. Jadi masing-masing pamaksudan we eta mah. Ngan lamun coba-coba ngahalangan kana pamaksudan abdi anu rek ngajajal aja pangartina Sirawing, mangka geus bisa dipastikeun Untari kudu aduh harepan jeung Sukesih. Tah dayana mah tos aya dina kacinekan, Kang. Abdi seja pamitan we, rek nuluskeun lampah ka Guha Ajar Padang. Geus kitu mah harita Sukesih terus mulu pamitan rek neruskeun lampahna ka Guha Ajar Padang. Sanggeusna Sukesih indi Ce Ebeng neuteup ka salakina baritus nyarita. Hebat daya tarikna Sirawing, Kang, ya. Di karayangan kudua urang wanoja anu garelis. Ngan anu jadi teu kahartu ku abdi mah. Naon teh ya? Nya eta Sirawing kunaon bet aya di Guha Ajar Padangnya. Nah geus papisah nya teu ngahiji jeung pamajikan anak kitu. Jadi duka teuing Akang geus henteu nyaho lah balinyana mah. Da nurutkeun beja anu katerima ku Akang mah pamajikan Sirawing anu neulah Saraswati teh jadi pupu lembur di kampung kahuripan cenah. Jadi mun masih keneh ngahiji mah kuduna Sirawing teh aya di kampung kahuripan. Lain cicing di Guha Ajar Padang. Itu lalaki mah. Mun geus bosen cul weh anak pamajikan teh. Hah, dasar lalaki. Hayang bebas sigana mata Sirawing teh. Kabuktian Untari genepikeun ka siga anu geus kakalik hate ku Sirawing teh. Pangawak awewe lumampah nyorangan. Jauh lumaku anggang lumampah ka tempat alus sanget. Ngan saukur hayang pagih jeung ngobrol, sok we pikir ku Akang. Geus jelas eta mah masalah cinta cik abdi mah, Kang. Ya wae atuh da lain urusan urang atuh Nyai. Bet kalakah jadi terus mikiran urusan batur aing teh teh. Sirawing rek diteangan ku sababar urang wanoja anu geulis ge keun wae dalin urusan urang. Jadi ya urang mah kudu mikiran urusan batur atuh Nyai. Lain miru mikiran lain mikiran batur abdi mah, Kang. Ngan rata-rata lalaki mah sok hayang ngeunahna wungkul. Anu jadi anak pamajikan ditinggalkeun. Dengan deui anu leuwih seger. Hah. Mun abdi boga salaki ka Sirawing, teu saung jawab ninggalkeun kulawarga, rek disusul nepikeun ka alak paul oge, Kang.
kudu diwarah salaki nu kitu patut mah. Eh, kunaon ari Nyai Ibet jadi ngalahkeun oge mun cereng ka Akang? Ceuk Akang oge sakeuna urang henteu nyaho kana kaayaan anu sabenerna mah, urang geus teu kudu milu mikiran urusan batur Nyai. Keun bae eta mah da. Naon teh istilahna mah kahayangna kitu, rek kumaha-kumaha oge keun wae da urusan si Rawing eta mah Nyai. Da geus jelas kabandungan ku Ebeng oge. Akang mah rek kumaha bisa ninggalkeun kula warga ka si Rawing. Da puguh ini ka mana-mana oge teu weleh dibaturan ku pamajikan. Terus dikawal jeung teu meunang rurat rek awewe mun dina pasamonan, pasamuhan atawa aya dina riungan oge. Jelas mah rek dibari omer ku abdi mah. Kangaranan salaki jadi pupuhu mah kudu terus dikawal. Kulah diberi kesempatan ke oncomeos gitu teh. Sedial lamun kalaki kitu teh sok hayang adagor we abdi mah. Kangaranan jadi pupuh lembur rek saanu henteu nurut. Mangkaling di lamun urang aya kana opat urangna randa tah. Anu masih keneh ngalora keneh. Meni geu meulis teh mun ngobrol jeung lalaki teh. Bet jadi kalakah terus ka papanjangan kitu ari Ebeng. Jadi ngobat babet ka mana-mana. Tina obrolan si Rawing bet jadi kalakah si Ganu terus ngajak pasea ye teh. Ceuk Akang ge urang henteu kudu mikiran urusan si Rawing. Sabab eta lain urusan urang. Ayeuna mah Akang rek ieu we ah. Rek ini tinggalkeun di dinya ah. Ngobrol teu puguh urusanana. Di ka mana engkang? Di ka kebun heula. Nyari kudu mitang ah. Sakali rek metik cengek jeung leunca. Geus sabaga keur sambalan keur ayeuna engkang. Ya tapi Akang hayang ceuk heula deui. Abdi milu ka sayinya Kang nya. Pokona mah kudu babarengan rek mana-mana wae oge. Pokona mah ulah coba-coba nurutan ka Si Rawing Kang. Cul anak jeung pamajikan, pokona mah dahar bareng, sare bareng, mandi bareng. Terus ini kamana-mana oge kudu bareng Kang. Moal rek dibari omer ku abdi mata. Ulah boga pikiran hayang nurutan ka Si Rawing Kang, omat. Ih, aiteun teh. Nyangeus lah, kumaha di dinya we lah Ebeng. Tina ngobrolkeun Si Rawing jadi terus rambat kamare ka mana-mana geuningan. Akang rek kaceuh heula. Hayah rek melu kacai. Nyapa Kang. Apan ka mana-mana oge kudu bareng ari Akang. Kadai terus ini treka kamar mandi. Ceu Ebeng ge nuturkeun. Atuh caturkeun harita di sanggar kandangan. Nini buyut marangis jeung Ki Gonal Ki Donggala katuceung ngariung tiluan. Caturkeun harita di sanggar kandangan. Nini buyut marangis jeung Ki Donggala katuceung engkai ngariung tiluan. Sedengkeun anu sejenna mah sare keneh. Puguh mesa peuting jeput henteu salare. Jadi benar tadi isuk-isuk keneh teh. Jalma titahan maneh teh geus datang ngabejaan ngeunaan kayan si jari saksi jadi peuting sengkai. Memang leres Nyai eta Nini. Nurutkeun katerangan Ti Ujo jeung Ikin mah jalma anu titah ku abdi. Tadi peuting si jari saksi teh ngajungkal Nini. Humaregung nahan ka nyeri. Alhasil katembus ku ilmu panglebur nyawa nu digunakeun ku Nini teh. Duh, hebat. Nini bener-bener hebat Nini. Abdi acung jempol ka Nini. Si jari saksi teh geus kaya da nus teu daya naon teh geus kaya daya we nama. Geus leuleus nama Nini. Kaya tangan pangawasa. Kula ge panuju jeung suka sugem mah ieu teh ye. Kangaranan si jari sakti. Geus kitu kaya nama kali tinggal lungan sapoe deui we. Dina poe pageto langsung kula jeung Durgana bakal datang. Pikeun ningali kayaan si jari sakti anu sakarat lantaran kalepaskeun nyawana. Hayang nyaho
rek nyarita naon kasih jadi sakti teh. Mangsa keur sakarat di datanganku anu jadi musuhna. Geus moal bisa ngomong naon-naon si Dongala. Rek kumaha bisa ngomong kangaranan nyawa rek lepas ningalkeun raga mah. Paling ge terus jadi paeh panasaran kasih jadi sakti teh. Anu kitu nu disebut paeh molotot. Ngan kade ilaing ulah poho atawa jali janji Dongala. Di mana si jali sakti geus ajal binasa? Buruhan keur aing teh omat ulah poho. Tenang, tenang, tenang. Kula jeung Durgana moal rek poho kana eta janji nini. Kangaranan geus kabukti si jali sakti geus ajal binasa mah. Nini maranggis hayang naon wae moal burung dicumponan nini. Malah urang terus ngayakeun syukuran we. Masih keneh loba bekal keur ngayakeun hajat atau pesta mah nini. Bagian maneh engkai anu ngurus jeung ngatur eta acara? Beres kigala. Isim abdi tos biasa ngurus ngatur anu seperti kitu mah. Mohon da jalma-jalma kapercayaan jisim abdi mah apan ngaliringan ka dieu ka sanggar kadangan. Jadi kali tinggal di bari perintah wae ku jisim abdi. Sanajan di dadak ge moal janten masalah. Anu jelas acara bakal lumangsung lancar. Janten ngeunaan masalah eta mah percanten wae ka abdi. Nya ge sok sanajan abdi landa kitu tah kegala. Nya da penting ngajakeun eta acara mah nininya. Oh, benar. Oke. Okay. Aya alusna mun ngayakeun eta acara teh sangkai. Sakaligus eta acara teh mangrupa penghormatan ke diri aing. Mun geus beres urusan di dieu mah aing rek langsung pulang deui we. Kenana haon di ayeuna aya di dieu? Ngeunaan jajaka anu bujang tulentea kangaranan geus panggih jeung aing mah moal make kudu nolak kana pangajak aing. Sabab katingali kumalehna mah kaayaan teh teu beda ti wanoja geulis. Dewi Persik mah eleh ku aing. Kitu nanti lantan aing boga ilmu na kitu Dongala. Nya ngeunaan eta mah lain urusanku lah atuh nini. Kari kumaha nini marangis we eta mah. Anu penting dina poe pageto isuk-isuk kene kula jeung Durgana pasti bakal datang ka imahna Ki Haringga. Rek ngabuktikeun kahayaan si jarik sakti teh. Duh, geus kabayangkeun ku deuri kula dina waktu ayeuna ge si jarik sakti teh keur gulang-guling ngarasakeun ka nyeri dina sakujur badanna. Anu ceuk nini maranggis mah rocop lir ditojosan ku jarum sakujur badanna. Sarta nyali satulang sali. Sirah ge asa bejan karasana kitu apan ceuk nini maranggis oge nya. Memang bakal kitu kayaan si jari sakti teh. Apaan si Ujo jeung si Ikin jalma-jalma nu dititah merhatikeun ngawaskeun si jari sakti teh, apaan kitu bebejana ka aing tadi isuk-isuk teh sakanya. Sumuhun memang kitu pisan eta kayaan si jari sakti teh nini. Ngan tetep ieu teh masih keneh aya ari kasempangan mah nini. Maksa jisim abdi teh saupamina ieu mah Ki Haringga minta tulung ka jalma anu ngarti kana ilmu kagaiban. Ingis tiasa ngubaran mulihkeun kaayaan si jari sakti eta anu disampangkeun ku abdi mah kitu nini. Nini buyut maranggis mureleng ka ceungkai. Anu harita langsung murungkut sieuneun. Maneh mah siga nu masih geuneh cangcaya ka aing teh sangkai. Geus dijelaskeun sababaraha kali ku aing. Kangaranan geus katemus ku elu panglebur nyawa, mangka geus moal bisa diubaran ku sasaha sangkai goblok. Sanajan lu boga keahlian dina kagaiban, tapi keun ka dewa paribasana geus moal mampu ngubaran mulihkeun kaayaan mangkaluk anu geus jadi sasaran kalakuan elmu aing. Sok sanajan dina aing sorangan ge geus moal mampu ngubaran mulihkeun kaayaan jalma anu geus katembus ku ilmu panglebur nyawa. Mun masih keneh can percaya bisa dicoba ayeuna keneh ku maneh sengkai.
Benar, maneh nyobaan kemampuan ilmu aing. Aduh, ampun paralun atuh nini. Ampun paralun. Jisim abdi saresna teu percanten atuh nini. Ari jisim abdi mah mung sakadar tumaros wae atuh wajar. Sales kalung maksad sang saya kana kemampuan eta ilmu atuh nini. Jisim abdi henteu kumawantun, jadi sakali dihapunten. Hapunten pisan nini, upami nini kasinggung ku sarusan jisim abdi. Maklum da abdi teranda kitu nini. Sakali dihapunten, hapunten hapunten pisan nini. Nene maranggis, muga ulah salah paham nini. Maksudna engkai mah bisa baik ki haringga salaku pribumi bakal ngumbayakeun neangan tarekah lantaran ninggali kayaan si Jari Sakti anu jadi tamuna nyandangan ka nyeri saperti anu keur kalapan ayeuna. Jadi hampura we mun engkai geus salah nyarita teh nini maranggis. Oh, aing ge ngarti dongala. Apan samemeh aing ngagunakeun eta ilmu ge aing teh geus ngomong ka ilaing sakabeh. Malah geus mere contoh ku sababaraha kali kajadian. Kangaranan aing geus ngagunakeun ilmu mah tong boling anu sejen. Sanajan aing sorangan ge geus moal bisa ngubaran mulihkeun kaayaan korban. Dina kaayaan keur kitu datang Durgana si keris iblis terus milungariung. Nini buyut marangis ngareret ka Durgana terus nyarita. Wayah kieu kakarek hudang hees ilaing magana. Komo kawas aing ngan sakarajab aing mah hees teh. Ilaing canyaho kana hasil gawe aing tadi peutihnya. Oh. Memang acan ini. Hampura gana karek bisa milungariung ayeuna ieu teh nini. Aduh ta duh. Kuat kutunuh nini. Nyada ari nini mah geus kalatih rek teu sare sababaraha penting oge. Ari ganda mah can bisa kitu lah, can bisa lutan nini. Jadi kumaha si Jari Sakti teh kigala? Ku kigala terus dicaritakeun ngeunaan kaayaan si Jari Sakti anu geus diyakinkeun kaayaanana ku Ujo jeung Ikin anu bebeja ka cengkai ngeunaan kaayaan si Jari Sakti anu geus katembus ku kakuatan ilmu panglebur nyawa. Tah kitu ayeuna kaayaan si Jari Sakti teh gana. Jadi dina pageto mah isuk-isuk keneh urang datang ka imahna si Karingga euy. Urang ningali kaayaan si Jari Sakti anu keur sakarat rek ngalepas ke nyawa. Bakal terus paeh molotot. Jadi arwah panasaran ta si Jari Sakti teh gana. Hebat, bener-bener hebatnya panglebur nyawa. Memang ampuh nini. Si Jari Sakti akhirna mah geus teu bisa ngagunakeun ilmu silat jeung ilmu totok nanya. Ngajungkal oge akhirna mah ta si Jari Sakti teh teh. Ganda henteu salah meta tulung. Nyatana ka nini. Anu nyata boga kamampuan anu luar biasa nini. Puas jeung suguma kana hatena oge nini. Atuh da entong boroning ka karek si Jari Sakti cek aing oge gana. Sanajan jago atawa jawara anu sakumaha hebatna. Boh ilmu silat atawa tanaga lapisanana. Kangaranan ngalawanan ilmu panglebur nyawa mah. Moal aya anu matu deuleugana. Kakuatan gaib mah moal mah bisa dilawan ku jurus atawa tanaga lapisan. Anu matak aing lain ngan saukur omong kosong gana. Geus dibuktikeun ku aing. Kahebatan ilmu digunakan ku aing. Jadi dina poe pagi tu isuk-isuk. Ilaing jeung si Donggala datangan tasi Jari Sakti anu keur sakarat rek lepaskeun nyawa teh. Bisa dipastikan si Jari Sakti binasa dina kaayaan pinuh ku rasa kajadi hate. Paeh molotot ceuk aing ge gana. Oh, bener. Pasti bakal kitu kajadianna eta si Jari Sakti teh nini. Tetela pikeun namatkeun riwayat si Jari Sakti teh. Urang geus teu kudu nguras tanaga jeung pangarti geuningan kigala.
Kayan si jadi sakti geus kitu mah kali tinggal nungguan waktu ieu mah. Geus bisa dipastikeun si jadi sakti bakal binasa. Nini bisi rek leuleuh mah sok ya tuh sarekeun heula kitu Nini. Nini geus beureum kitu eta panon. Aing memang kudu diheskeun heula ieu teh ganah. Aing rek ngarajap sakeujeung. Ari nya tumah aing teh eungeus teh ieu teh. Ngan bener cek maneh aing kudu hese heula gana. Aing rek leuheula. Aing geus sape. Atuh ku kituna waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geuningan waktosna parantos tenya kapan deui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, gitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.